solihan tos insya Allah. Tanya berbicara isi jadi doa insya Allah. Rasulullah umat Nabi anu ngalakukeun dosa agung atos ngantunkeun teu acan sempet taubat. Rasulullah dugi ka tingit ti urang pinten. Teu lireng dina sujud. Teu lireng dina sujud. Margi nyukeun ka Allah ya Allah, salametkeun umatku. Sayidina Ali Abu Bakar darurat ke diwantung teri ada Nabi Muhammad cekat pamit bilang kos adanan nembe cekat ke depan nembe ke masjid kui di masjid ngerang mana teri Rasulullah ngemutan dugi ke kawawat tas kabura halina nyaita Fatimah Sayyidina Fatimah Assalamualaikum terancang serang teri murang halina nembe lah. Langsung agak berubah.